Hawano teu bisa dilelebah nu karandapan di wewengkon Jawa Barat mau pangaruh kana harga sajumlahing komoditas sayur. Kawas cabe beureum turta cabe keriting anu beuki ngajawel. Jero dua minggu katompernakeun harga cabe beureum tur cabe keriting ngajawel tepi ka 50% batan sasari. Leuwih ti dua minggu harga sajumlahing kabutuh pokok di pasar tradisional kawas cabe beureum keriting hargana ngajaul tepi ka 40.000 saban kilona. Ari harga cengek beureum naik tepi ka 45.000 sakilo. Hawa nu henteu bisa dilelebah di sajumlahing wewengkon kawas anu karandapan di Kabupaten Bandung di pasar tradisional Soreang ngalantarankeun harga cabe beureum keriting nitih 40.000 sakilo ti saprak awal bulan Maret. Cik salah seorang pedagang sayur di pasar tradisional Soreang, Bastian, harga cengek beureum ngajaul tepi ka 50% batan sasari. Hahargaan kawila ngajaul ti mimiti pasar induk Caringin. Kukituna, urea warga nu ngarahuh balukar ngajaul na harga cabe beureum keriting. Awit perbandingana. Awit nama cengek beureum teh 50. 50 per kilo. Mohon. Karena mah kana 70-an ical. Kami kan cukup 25, 70, akhirnya kerapat 45. Kenaikannya seberapa persen, Kang? Ya, hari datang mah, cesar datang kan karena 50% ya. 50% ya. Itu, kenapa sih, Kang, biasa naik harganya? Karena cuaca buruk atau? Biasanya, biasa jadi, karena faktor ya, cuaca. Eta harga komunitas cabai anu ngajaul teh di Erong bakal mayeng karandapan lantaran hujan ngecrek di Kabupaten Bandung. Eta hal teh ngabalukarkeun petani sayur nandangan gagal panen. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.